hati. Beki dia teh lain beki ngeunah kalau beki sangsara. Udah kumaha atuh ya Allah. Nih, sarara di aing mah banaringung. Putuskeun kitu. Neangan deui nu anyar. Oke, Par, nun parnya. Siap le, sami-sami. Siap, Par. Hati-hatinya. Oh, siap. Bukan nama 86 lah. Oke, Par. Yo. Alah, nah itu juga si bule. Mau motor. Gaya euy. Jigana bakal ka dieu ieu mah. Anjing. Aya Neng Esme di dia kenal, Neng. Naon sih lalaki teh so asik pisan. Masih kena judes mana teh, Me? Lain gitu, Me. Kesalah meureun, Me, urang nanya ke maneh mah. Teu salah sih. Cumanya asa risih we ditanya ku maneh. Yakin ya, mana risih? Sadah henteu sih ayeuna mah. Tah, gitu atuh, Me. Kaduhungnya maneh baheula nolak urang. Nyanggeus satu le hampura baheula mah urang mah hilap. Nyanggeus atuh, Me, teu nanaon. Kieu we, Me. Engke sore maneh daguan di dieu. Urang jalan-jalan jeung urang. Erek jalan-jalan le. Hayu atuh le. Oh, nyanggeus atuh, Me. Engke sore maneh daguan di dieu nya. Ayeuna urang balik heula. Oh. Heeh. Sorenya. Oh, sore mah. Hai, Me, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sutradara, ieu tolongan atuh mundurkeun berat aing nya. Anjing teh ngagawekeun biasa sebab beca sok turun mundur. Mundur. Anjing berat goblok. Mundur. Mundur. Maju. Maju bisa. Yeay. Edan kieu cuaca panas-panas teuing teh. Tapi cigana lamun dibaturan ku si Neng Esme mah seger yakin ieu mah. Geningan aya Neng Esme, bener ada jelema soleh mah. Si doana teh sok gampang dikabul. Naon jelema soleh? Teu salah. Nya henteu atuh piraku Japar salah. Diam. Jangan pegang. Nah, Esme mana jadi judes gitu, tara biasana. Mohon maaf ya. Mulai sekarang Neng Esme milik Abule. Hah? Si bule? Teu salah, Me. Naon anu diarepkeun teh si bule aya mana Esme? Heh, hirup-hirup urang, hata-hata urang, nah mana nu riweuh. Cirikeun sia, awas mun budak-budak aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Par geuning di dieu, Par. Biasa lelek gerneis. Geuning aya Neng Esme. Terus dila nungguan di dieu. Ya rada lumayan sih Duh. Karunya teh si cinta ya. Kumaha tuh jalan-jalan teh jadi moal. Ya jadi atuh Neng, tapi keheula Neng, urang bikin kunci motor ka si Japar. Ya Par, nun Par, motor Par. Siap le, sami-sami. Nah kunci motorna dibikin kasih aja Par. Nya emang nu si Japar mana teh motorna ge. Botak, sugan aing nu maneh baru aing daek ka maneh. Lebok tah bobogohan yang siluman botak sia. Anjing geus sia dasar kuring patut sia sing kayo. Lebok sia ratu sing kayo goblok. Hayu, jadi teh jalan-jalan teh mana teh? Kasur di botak aing mah. Hoream ka mana teh nyanggeus kolot, teu boga nanaon deui. Agul ku payu butut sia mah. Aing mah menikah ngajomblo. Dasar saya teh tengah modal lalaki teh. Goblok. Aya deh goblok, di imah mata apa dia ngajeng-jereng anjing. Nu mana ya teh? Tetangga.
gedenya hayang menang nomor togel aing mah temu sepatang kana. Cek beja mah belah dieu teh aya cenah. Tah, geuningan ieu kepanggih tangkal gede teh. Tapa sugan di dieu. Lah. Oh iya bener tangkal gede mah. Wah, anu penghuni ieu tangkal gede ieu. Cik atulah ya incu maneh hayang menang togel. Wijiekeun nomor anu 4 angkana wios, 4 angkana oge. Batogel, batogel. Keluar batogel. Si Japar teh ngeusannya tetap pajang togel teh ya. Si eta mah kadang-kadang suka rese si anjing teh lah. Goblok. Anjing. Kunaon si Japar? Par. Kunaon maneh Par? Par, kunaon maneh? Istighfar Par, maneh kunaon Par? Aneh seputar. Anjing, ieu mah kasurupan euy. Dubaran sia ku aing. Blang ado blang ujung blang, dagang channel teh payu-payu, aya buta di kokolor ketinggali eta nana. Hai blang anjing. Hah, anjing. Bah. Alhamdulillah cager oge maneh Par euy. Emang aing kunaon kitu le Sidik maneh teh kasurupan Par. Untung aya aing jadi maneh cager Par. Aing atuh le awak aing geus nyarari kieu Sidik mana teh kasurupan. Tuh, jurigna gede luhur. Mana le? Tuh. Anjing. Anjing, bener lah kunti. Kebenaran aing keur engas orang ebo kedua ayo. Ayo anjing. Mau kuduan aing mereka suruh. Turun sia. Anjing, hayang Par. Hayang Par mau ke saung Par. Lumayan anjing, Kurang kunti anjing, kurang kunti. Oke Par, nun Parnya. Murah Par, kecamatan apa? Si bure anu botak. Aing maneh naon di sarep Ayo saya sih kan ho. Bentar ngomong sih goblok. Par motor nang